jeng tepangdang sang acara matu dongeng enteng pangbeberahmana mangjaya sapara kanca bade ngraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Duriat Telu Ajal. Ye dongeng parawargi sadaya karangan ye karangan Koswara ayeuna teh nincak bagian ka sabaraha parawargi? Nincak bagian ka 24. Hanya nyangakeun ka sugri kaundang Mang Jaya ngaturkeun wilujeng ngadangukeun mugi katampi kalain kabeungahan. Serius nyambung judulna nyaeta Duriat Kabawa Ajal karangan Koswara dina bagian ka 24. Sukma harita gawena para mitra sadaya nanah rukbay. Hatumun aya di imah maneh nangaring kemaneh tidak keluar-keluar. Malah suda kena dahar suda kena ngin. Atuh nimulkin kahariwang pikin amu emeh jeung bahdira. Samalah hati amu emeh nangtung terus lumpang adekitan pelebah pantok kamar memungut. Tului diketrokan sababara kali. Kudang, Sukma gerak keluar anaki. Ini dia angguran urang hariung jeung amu abah hidup ge aya sok buru-buru keluar anak king. Amu teh melang puguh oge. Diharapkeun kadenge Sukma nemalan estu teu kadenge dehem-dehemna acan jempling simpe. Malahan sora amekan oge estu teu kadenge. Kekaringi ku amu emeh nantung deketin panto nemendi. Amu emeh ngarahuh ret ka salakina kabeneran keur mencerong ka manehna. Amu emeh gigiri bahdira ngarafu terus tenyuk tungkul kabingung bekingal ngagu gunung. Tekung silila jung bahdira nantung terus nyamperkin kagirin amu emeh. Terus menengah ke ketrok kena panto. Munah aja ketrok na bahdira. Rada tarik lewik tarik batan tadi amu emeh ke ketrok. Ujan, ayakin. Kamu nyata mah ayah kasusah. Atau ayah hal-hal yang perlu ibadah mikun. Yuk orang ngobrol juga abah yuk. Abah saja bikin hulungan karena kasusah hidup. Nyaah ke hidup teh abah teh. Abah teh dodoh ke hidup teh juga. Abah teh ngan hidup seorang anak teh. Estu teh dua teh tidu buru-buru keluar anak king. Ya abah. Singkarunya ke abah jeng kamu. Nyaah anak king buru-buru gara keluar ya abah jeng emak. Gesonoh yang ngobrol yang padami jeng hidup. Ambu emeh dina ngomong nama ke jeng cari nakdak bijiwa cipanon segala rupa. Di daguan sugan emalan, sugan aya reaksi karena omongan jadi bapak jeung jadi indung tapi lebong. Eueuh reaksi naon-naon Sukma teu nemalan hade teu nemalan goreng. Malah kaayaan meni asa ngarikolot, pohara ti isinan. Malah mah para mitra ti kajauhan kalerin lembur. Kadenge sora anjing babaung sagala mulut manuk sirit uncuing dia disada tilu kali. Dina luhur sugunan ieu. Bahdira jeung amu emeh silih rerepuanana mata kuatir katempona. Lantaran sarua dua nage kerungu kesedihan eueuh babandingan. Lantaran eueuh hasilna, koloyong dua nana ngoloyong ka urut diukna tadi. Gek diukna reneng, kopbah ka bahdira kana cangkir wadah cai teh regot di ina. Atu amu emeh mah kop kana supahun. Rekupah itung-itung keur ngabambalerkeun pipikiran kerung sing hate nukerut samagaha. Kukuh niksa awak si udang tegeni.
Cik Bahdira lalauna. Mata kariwang lah. Kesawang atuh lamun si Ujang ngerasa leles lum seu tanaga teh. Keur kitu gerung teh kaburuan imah kadenge aya mobil datang. Sorana gerung tarikin lampu hibaranya angan sabudeul buruan imah. Bahdira jeung Ambu Emeh meni curing hak jeung duanana rantung babarengan kaluar. Sedengkeun geus aya ditepakeun geus aya ditepas jeung mobil jempe. Sigana maripaehan mesina berai pantu mobil muka. Rohengap aya lalaki nyampurkeun sugan teh saha ari teu geuningan juragan dua. Wilujeng wengi juragan. Wilujeng wengi abah, Ambu damang. Sogan juragan dua ngajak sasalaman ka Bahdira jeung Ambu Emeh. Pangis toh juragan. Nang atuh juragan kelebat. Ambu Emeh umaku kasemah someah nakep. Najan baretur ngewa biakarep alatan kedua boga minantu kasukna. Tapi ayu nama henteu. Lantaran juragan dula nagenya angin pisang kamanehanan. Di aku diajak kajerote juragan dula tebaha limpang marengan Ambu Emeh. Jeng Bahdira asup kajero imah. Dek nyuk min amparan samak sahilai. Sangat anugus rawin sisina, tapi henteu ieu ngarasa lingsem atawa erek hayu dihinakeun. Nu aya mah keur juragan dulah ngarasa bunga, lantaran kadatangan manehna peuting ieu disambut ku kasomehan nu mata kreug-kreug kana hate. Kalau sami nuju araya ieu bulan tadina mah salempang sok sieun teu kasambat ba. Cek juragan dulah bari ngaluarkeun rokok sok dipuna hareupeunna. Maksud mah, mangga juragan tara ka mana abah manu. Sareng amun nama juragan ieu we pamulung teh nya kieu we sumari unggil rompok tara ka mana mana. Mun tangit itu juragan teh kersa sumping hatur nuhun. Kersa sumping lumpahin ka saumbutut. Kumaha juragan istri aman? Sugeun eta bumbu teh sieun kalaleban ku sinaon geus ngandungkeun. Bae teh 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 dinteng ka aya dina urang mulung wae bari sakatung-katung sok tara tiasa ditanya-tanya acan. Atap bingung puluh dia kuring jabah. Cek juragan dulah nerangkun kayaan bumi mangsa kira. Nangak juragan nyakun cahin hatur lumayan. Ambu Emeh kekeran rojo atas tidak puru nyodorkun cahin teh kesemah. Oh mana-mana terus lah tekedah kikian ambu. Tekedah ngerepotkan lah saling-lingi lah. Itu agan tengah repotkan iya mah. Cai-cai adulah ngaburui kalar saji gaduh boleh-boleh. Kami lumayan, kami gado ngaburayot, kami gado ngagayot. Mana gara cobian juragan? Hei, aluh, ya ayah kene boleh gini amu aduh. Yang kata ketinggalinan ni, aduh, ya mah, naugan yang naik cincin, aduh. Para mitra sedaya boleh naugan, ya para mitra lebatnya beda gitu warna, ya naugan. Kata amisnya, aduh, sugana mah, eduana, para mitra boleh. Hei, kenapa ada haram lah, disenangnya ya. Sop kana belum hui terus dipasekkan di daharnya para mitra sereh karasa amis menikari ini. Bahdira jin Ambu Emeh untungnya memarengan ngopi masenah nanti ayah hui kari itno para mitra cara ayah hui kari itno dan amis ayah. Kedung kari itno korma, kari itno kama tajil para wargi. Kari itno ada korma, gitu. Bila kari itno, ayah hui matain kari itno para mitra. Ya ayah kajabi nanti iya digodogan mobil ya kami gitu ayah. Jika dogan cai gula dia sekarang itu perahu yang mengalami teras kita. Memang Bahdira para mitra sadaya ngilu ngopi. Mubahila man antara mana masa saat itu akur utama mana juragan dula mengawain pohara ka Bahdira jeung ka Ambu Emeh. Man saya estu urut-urut aja. Padahal mubahila man murid silih kanya hukin antara sukma jeung Yanti ayah hubungan. Silih pika cinta hingga ayah juragan dula seperti ayuna. Kiyo? Murah nabuah kiwari Yanti masih kena jumeneng masih kena kaya dikir. Apaan mautnya Yanti alatan hari tete kaedanan. Ku sukma era aral pedah kolot tete doa. Tes satuju miharap sukma. Dina mangsa kolot ges doa ges ayah satuju sukma luar di lembur deh. Muda ngecil palantos disumpingan ku juragan cuk sana os gitu. Hari karewas majisim abdi te agan. Ayah, ku gitu nabili ayah kaperyogian mama. Aduh, syaurkan, ulah balik asa-asa agak. Cik dia Bahdira. Tes-tes habar hayang geranya ho, kana maksud jeng tujuan juragan dula. Pangna dina puting haritanya mah, kamane. Sumuhun agan, aduh, menirewas, mun amu tawire.
Dangat ia ditepangkeun sareng salira teh wangi-wangi nginan aya kaperyogian. Memang geura saurkeun pami aya kaperyogian teh magan. Saur Abu Emeh harita yang geura nyaho kana maksud juragan dula. Pangna datang peuting-peuting ka imah maneh. Sih nuhun. Pokona kuring gasik ditampi gancang ditanya. Kieu saleresna mah Abu. Kahiji pangna nepungan teh itung-itungan yang sono. Nalayan ka Abah kali ka Abu. Nuhun aina tos tepang bari ka saksi munguh lahiriah manuju Damang. Kaduana hoyong tepang sareng sukma. Bilih ti sabada tepung ngati payun saminggu nu kalangkung pleungles ti tepung deui. Malang sieun ti Damang sareng aya kapentingan nu pohara pentingna deui ka Cek Sukma. Mun enga nepangan teh cobi-cobi. Wartoskeun ha ayeuna teh Cek Sukma aya keneh di dieu acara piparan pos ka Bandung. Cobi wae wartoskeun. Juragan dula nerangkeun yen maksud utama manehna yang panggih jeung Sukma. Ngabandungan kekecapan juragan dulah nyebutkeun yen aya kapentingan pohara pentingna ka Sukma. Lain deui ngagedegna keur Bahdira jeung Ambu Ene. Ngadatangkeun hiji kapanasaran nah aya kapentingan naon sanya. Buah-buah juragan dulah teh Malik teh suka ka Sukma pedah gara-gara kaedanan ku Sukma. Apana Neng Yanti nepi ka hanteuna. Bahdira jeung Ambu Ene make boga sangka anu lain-lain sagala rupa. Nuhun ilayan teh Ambu teh nyanung perkawi Sukma teh numawi. Matakna langsa agan. Nah kumaha kitu Ambu? Duh, si gana teh bakat tingku nyeri, bakat tingku purih, panginten pun anak bumi kak, duh. Ambu Ene susah pikir ngerangkin ke ayan Sukma. Manehna anggur ngehingi ciri kena nyerian. Hai, nah kumaha ke ayan Sukma teh bah? Juragan dulah tumanya ke Bahdira. Menawi juragan tisa dongkap nanti kuburan teh ini anti teras weh. Teras kumaha? Siang wengi tunggu pika wengi iya. Siang wengi dugi ka wengi itu kumaha bah? Kecang ngertos abdi mah. Oge Ambu kumaha cing caritakeun. Beki ngarasa panasaran juragan dulah lantaran kasaksian pribumi teh bangun susah nerangkeunan. Barang katangan duanana ge bangun annalang satunggar. Rahuh Bahdira ngarahuh rada lila sedengkeun Ambu Emeh mah ngeluk tungkul. Dari cari nakdak juu cimata. Pipina memang daseh kuci panon kasebi. Sedih kingki nalangsa pangrasa arira semikiran jadi anak betnik samane. Ngerem di kamar geus dalapan peuting teu kaluar luar. Juragan upami teu kaabotan mah saya saurkeun heula ka priyogian tina perkawis naon ka bunara kesung. Bah memang abdi bade diterangkeun yeuh sajentrena. Namun yang jam hokela jeng Sukma tetapi Sukma na perantus angkat di Bandung gitu. Rumah itu acan sih. Dan menaikkan di lemur. Sumuh nyo pisah nung ajan tengkin Abah sayang abunya bingung nung kumangi tungtung jagat. Pok nabah dira seluruh manua. Nah mungkin jam tengkin ayo bingung kalbu ka segalupi. Serius atuh ari batahin makin ima di lemur. Sarangan deka kamu abimah. Sarangan di baris bingah nung ayah. Cuma si Sukma betahir lemur. Kena lagi aku anak pribadi, lagi pasien pada malam, badai di pasien perusahaan, disenangkan pokoknya. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Kada kasayan ti juragan mungi-mungi weh, singkengin imalan bisa timpa hati mantan. Awak teh bingah, kuayin jadi anak di lemur teh, namun. Hari nyaksian kayaan sepros diwarima, bolo-bolo kabingah, matak nelangsan nyata juragan. Nah, ngergin apa? Pun anak teh, sadengkap nanti kuburan yang nyanti dan terasa ngerang-ngerang di kamar. Tukar luar-luar tunggu bekayun ha juragan. Bingung amuknya juragan ras mikiran jadi anak teh sugan teh mau terus gitu kayaan anak. Astagfirullahaladzim. Bok dugi kalau gitu nak cobi wartos ke. Nah di lebat kamar banget cep Sukma teh abah. Oke Ambu. Nah di kamarmu payun agan. Manawi kesen keluar kau diwari tepangan. Jung juragan dulah nantung terus muruk ke pelebah pantok kamar nung cicingan ku Sukma. Terus juragan dulah ke ketrok kena pantok kamar. Ngasoh lah para mitra sedaya ngasoh lah ngasoh.
Pun harita para wargi sadaya juragan bulan. Keketrok sabara kali bari nyarita. Maksud jeung tujuan eueuh deui cenah manehna teh para mitra sadaya. Sangkana Sukma da kaluar tapi geuning nepi ka sabebere keketrok. Sukma harita teh teu mere reaksi naon-naon. Anger taya jawaban ti jero. Antaran eueuh hasilna koloyong juragan bulan nyampurkeun ka Bahdira jeung Ambu Emi. Getiuk dina ulut tadi para wargi sadaya. Atuh, memang tuluy juragan dula harita nyarita. Numa tak metak salembang amu geuning ah. Yeuh mah yeuh kaayaan Cep Sukma teh saminggu kitu panginten teu kararabaan guangeun. Tangtu kana leuleus na meureun teh nya duh. Heuh aya-aya we atuhnya. Lungse meureun. Cek juragan dula harita teh milu bingung para wargi sadaya. Mumawi juragan sok sieun ka teterasan we pun anak teh juragan aduh. Nanam abah tos ngimut yen upami wengi ieu teu kaluar bae ti kamar sumun kitu ta. Bade nya enjing bade nyuhunkeun bantuan ti Pak RT kitu. Maksudna nyuhunkeun bantuan ti Pak RT teh kumaha? Sumun nyuhunkeun di bantos we ngomong ka kanto barang hoyong. Hoyong ka saksi ku aparat pamarentah ngan ku aya Sukma ayeuna kitu ta maksudna mah jeung. Bilih dilepatkan, bila asam kia naon-naon, panggitan juragan, pemintu disarangan kun wajib mah. Nyabahnya hayong disaksi ku Pak RT. Amu emeh ngejelaskan para wargi. Oh, saya atuh. Saya oge okay, bangi gitu mah. Ayah saya na pokoknya malah. Atuh, eta mung abdi mah yuh lewang salempang soksiun. Rancang nutus asak, kalayan tos dibadamikun antara abdi serpung wajok. Siun dilaksana, siun gagal pokoknya mah. Bah. Margi pangasian gagal teh eta numutkeun kaayaan Sukma sapros ayeuna. Pengkuh ka cinta teh ngan kasih jenat, sok sieun ka teterusan kaedanan kuna tos teu aya di kieuna kitu. Dupi maksa juragan nya kumaha teh asun. Bahdira najan geus bisa neguh tapi manehna hayang leuwih yakin memetak tumanya. Kurma ongkoh geus panasaran ti tataliken. Sumata maksana hoyong nikahkeun Cep Sukma kitu. Tanes ngomongna juragan dula. Nikahkeun gunana. Kasaha juragan? Kieu geura yeuh. Bah yeuh sanyana mah budak kuring teh lain ngan hiji si jenat nu parados mulih ka kalamunan. Namung si jenat nomor 2 teteh. Upami kedah dijelaskeun mah kitu teh. Nomor 2 si jenat teh. Sajadi margi baheula sateu acara nikah ka biangna si jenat. Kuring kantos nikah ka salah saiji istri urang lemur ieu pamarisen. Kitu teh, namung kumargi aya hiji kajadian pangarap pentingna nepi ka antara sim kuring jeung pun bojo pisah. Harita aya kakacauan di lemur pun bojo harita ngungsi dina kaen nuju ka kandungan pleungeulas we. Nepi ka teu tepung deui tub nepi ka abdi nikah ka nyinyi. Malah dugi ka gaduh yanti teu ditepungan deui. Hari kamari ieu aya saurang istri ngajajapkeun saurang mojang ari si hoeng geuning pun bojo baheula. Ngungsi kanu angang malah mah tos gaduhun di salaki. Dongkapna nyaeta ngajajapkeun pun anak. Ayeuna aya di rorompok ras emut ka Cep Sukma nu kaleleban ku Yanti. Tenggue gaduh emutan. Asa taya salahna upami Cep Sukma ditikahkeun ka lanceupna Yanti. Kaosan can bogaeun salaki manehna. Tah kitu wae. Obe amu periode sim abdi aina nepungan teh kalayan hoyong jonghok sareng Cep Sukmana tak kitu. Rengse dina nyaritana juragan dulah medar lalakon hirup manehna mangsa ka tukang-tukang. Nyata para geuning ning juragan dulah teh para wargi sadaya. Geus kagamar nyata geuningnya geuning juragan dulah teh. Samemeh boga anak ti bumi kungsi boga anak ti pamajikan nu ti heula. Hal eta memang kumanehna ge dirusiakeun. Kabumi kita didongengkeun lamunna bareto meneh kawin kabumi juragan dulah kungsi boga pamajikan. Ka urang pamarisan nyatana kabu amanah. Kalayana tibu amanah juragan dulah boga budak awewe geulis malah mangaranna ge Murat Nasari manehna disari-sari. Kalamur pamarisan aya kakacauan nu dilantarankeun lemur aing ngaduru. Nepi ka pangisi lemur ngungsi ka kota nu jauh kitu dikeur awewe jeung baruda. Sedengkeun kaum lalaki nya ngayakeun beungkeutan ngaraja
menghijikin tanaga pikir ngalawan pangacau. Lila-lila terburung pengacau teh di lembur bisa diusir. Kayak di lembur jadi aman deingannya kitu juragan dulah henti menang laratan. Di mana ayana anak pamajikan. Di daguan mang tahun-tahun uruh bayi datang pun nepi ka 5 tahun. Terus kawin ka urang lembur sejen nyatana kamu mimi. Tetap rang genep nepi ka boga anak yanti buktina. Hanya kalkiwari neng yanti tos mulih ka jati mulang ka asal. Berarti jeung Neng Yanti beda nisari teh meureun kudu bedana aya kana sekitar kana 5 tahun gedep tahunna parawargi mah urang teu. Ngabandungan lalakon juragan dulah oge ngabandungan pamaksudan juragan dulah. Nu hayang ngarangkepkeun Sari jeung Sukma. Bahdira gaweanan unggut-unggutan bae parawargi. Sedengkeun amu emeh mah ceruk-ceruk. Jabati kagagas ku kana juragan dulah. Nepi karek ngawin ke Niratna Sari ka Sukma, pedah tetulus ngahiji jeung Yanti. Para wargi anu mulia, harita-harita teh Bahdira nyarita. Nyanyuhun weh, kana kasayaan ti juragan deh. Nonggo kagungan maksad palai ngahijikeun pun anak karakana Neng Yanti. Mugi-mugi sing tina kanan kalayan aya dina rido mantenna. Namun, abah teh teh cantiasa mutuskeun ayeuna agan kahiji bilih melengkung bekas jalahan sok sieun harepan pasalia sareng kanyataan. Jadi nanti eta apana Neng Sarina geus acan tepang sareng punana. Sok sieun wamitos tepang teh Neng Sarina alimeun. Panajanan barabe kanggo ulangna jagad. Janten engke upami Sukma parandos kaluar ti kamar panginten bae di piwaran tadi tuh. Kabumi juragan, kamu nepangan ka salira. Sareng ngabuktoskeun ka aya Neng Sari tak itu. Pok-pokanana Bahdira. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso. Kawinkeun kalancik Neng Yanti. Tapi manang teu bisa mutuskeun. Teu bisa mutuskeun kitu bae. Samemeh nyaho kana kaayaan Sukma nu saenyan. Sok sieun Sukma teu bogohun atawa bisa bae Neng Sarina teu bogohun lamun geus jonghok jeung Sukma. Laras kitu saena juragan pun anak engke upami tos tiasa deui sabiasa bieu, kan sabiasa deui bade dipiwarang engal-engal ka ditu. Satuacana ka Bandung teh. Nuhun we, pami nuhun-nuhun terasa di lembur pun anak alimeun ka Bandung. Namun ayeuna mah pun anak teh alimeun ka luar, jangan teu acan tiasa kacepeng. Kumaha putusanana ti jenisna? Margi sareng kumaha ambu mah mun sakadar doa? Yang kitu kieu mah kumaha jenisna we juragan? Mun sok sieun cek supana kada terasa we numpi di kamarna. Juragan dulah pinuh ku kasalempang jeung ka hariwang. Ngingetkeun kalakuan anu geus kaliti heula. Nyata waktu Yanti manehna ngumpi di kamar nepi ka hanteuna ulih ka jati mulan ka asa.
anu mawi anjing abah bade minang saraya ka Pak RT sareng Pak Olot. Kamu narekan Sumba sumbalos keluar di kamar. Mama nawian weh atuh ari Pak RT sareng ku Pak Olot mah Sumba tiasa ditarekahan tiasa keluar di kamar gitu. Sukma, sukma betisan, gak tinggi pika kiduna. Abah ugi ambu, ayina mah, tos, iya nanti. Kan tenang kia mah, badai permiosa, ditai badai wangsul. Ih, atuh matak daun, atuh juragan, jete abah, teh sono ke, nih. Atuh dati acan mungi-wungi cuin. Mungan agan, matak daun, jong-jong-jong, atuh abah agan. Sama, ubah gilang, bagi tena enjing, abdi badai kadidai. Bah, emang atuh digantung lah. Juragan dula, ngajak sasalaman ke Bahdira, jem ke ambu emi. Mangga atuh ieu jemuli we juragan. Ka ieu juragan istri hatur salam kitu ti amu. Mangga mangga tangtos disambungkeun. Lain sia pamitan juragan ulah kaluar ti patengahan imah. Dijajakeun ku Bahdira jeung Amu Emeh, basa mobil nu ditumpakan ku juragan ulah geus ngageuleuyeung maju. Bahdira jeung Amu Emeh arasup deui ka kajero. Sagunaha peuting-peuting geus kaliwat saminggu lilana. Saminggu lilana. Dina sapu peting eta Bahdira jeung Abu Eme teh sare sakerjep-kerjep acak. Hal eta tayalian lantaran pikeunna pikiran tetep hari teteh para mitra sadaya inget kana jadi anak. Najan tibang kahalangan hari teteh kubili tepot perasaan Bahdira mah jeung Abu Eme jauh jeung nu jadi anak teh. Asa jauh alatan bisa minggu tetepun. Malam salam pangsiun aya kajadian itu dipihara. Isukna para wargi kaum dangu harita teh isukna para wargi sadaya Bahdira ini ningalkeun imah maksud kajadian rek ngalaporkeun perkara kaayaan sukma ka Pak RT jeung Pak Olot. Teu kungsi sajam Bahdira geus datang deui malah dibarengan ku Pak RT Omo jeung Pak Olot Uce. Nya sanggeus Pak RT jeung Pak Olot aya terus Bahdira muru deui ka kamar sukma. Diketrok pantola di luar, kusararea, tapi nyakitu sukma eueuh nemalan. Pak RT jeung Pak Olot pilih gentina genteraan sukma, supaya sukma keluar. Nagerohannya barang cerah. Tapi kenyataan sarua jeung putih. Sarua jeung poe-poen geus kaliwat sukma nuaya di jero kamar. Tenema dat simpe jempe eueuh reaksi naon-naon. Patuh urang ulah cicing, narik ieu kanyataan mah abah. Cek Pak Olot ka Bahdira. Yupi maksyad Pak Olot kumaha. Bahdira tumanya. Disebut Pak Olot soteh memang kita jabatanana. Dari jelmana macan kolot-kolot ini. Kuayana jang sukma to salapan dinten ngeremane di kamar. Itu lain kejadian lumrah. Jadi orang kum gancang yang tindakan. Sok bisi ayah kejadian itu dipiharap ku orang. Cep Pak Olot lebih tandas di tema ku Pak RT. Memang. Kayan jang sukma itu kekadangan itu kadangnya batuk-batuk acan. Maletang pun hariwang ite, kelkuring mabah. Taku kituna upama kawidian ku abah. Jengku amu, iya pantau orang dobrak, orang rujat ke. Kenke bisa digayain beresan doi. Pokok nama, nunggus rujat jadi omian doi. Mempenting kayaan sukma bisa kanyawang ku orang. Kumata upama kitu amu, oge abah. Nah, kira-kira na, paka nonte mere Pak Idin atau ma? Bahdira silira ret jeng amu. Pok bu emeh ngomong. Kalau Pak RT mengatah tei, malah tidak berapa kegiatan api malah dikukum lagi. Amu mahidina, nu penting mah jadi anak kanyawan kumaha-kumahana, kayaan ayana, lain gitu abahna. Iya, pisan gitu abuna, so kayak adi nyapa Allah, yang Pak RT, ya pantau orang yang suruh kita. Kalau bawa omong deges gitu mah, para mitra sadaya. Opat cema babarengan yun ke pantau kamar. Kasebut imah basajan, pantau lagi pantau basajan. Tiban kai albasiah bari jeung umuran. Atuh para mitra sadaya di jerona apan tibang tulak kai biasa make slot jeung henteu dikunci sanyana tibang ditulakan ku kai teh sakeudeung gebrah pantok kamar muka. Anu emeh ngajerit para mitra bari hinceuri. Atuh para mitra sadaya bari bruk nyuuh di luar kasur tempat sare sukma sedengkeun Bahdira ngajanteng nangtung bari ngahuleng kawas anu jauh paninenya. Para mitra ngasohela ye. Taktos nama si Irkeni namun ngasohela kumah ye kajadian sukma. Ngasohela ngasoh.
Eta cipanan beus terus keluar, malah Bahadira oge, malah amu emeh komo. Kulam paingan para wargi sadaya diketrokan tenemalan, paingan atau digeroan tenemalan. Oh, reaksi naon-naon dakanya tanah gening sukma tegus. Oh, ukur ayah simut jeng bantal, simut paragi sukma jeng bantal paragi sukma. Paolot jeng Pak RT tulemek tenyarek nyaksian kaya di jero kamar tetelah kosong. Menyata manenan milu heran naha kamana ari sukma. Jeng milu nalangsa kana nasibna Bahadira jeng ambu emi. Abah teangan si Ujang, teangan si nepi ka timu kamaha acil budak atunya. Sukma kunaon hidepet eueuh ieu? Jadi tebebeja ka amu jeung ka abah anaking kunaon? Semruk cerik amu emeh nalangsa nu taya papadana lantaran jadi anak eueuh teu kanyahoan kamana ini. Amu emeh digugulun ku Bahadira malahan maca tangana oge ngadengi ribut dia. Kitu teh adaratan kadinya ngalayan ka Amu Emeh. Terus we ngebeberaha teh Amu Emeh pada ngupahan. Amu Emeh najan pada ngajak keluar manehna embungeun, malahan ngadon terus ngagoler di dinya. Dina kasur tempat sare sukma atau bi'rum. Bi oci jeung sejena terus ngagugulung di dinya. Ngarengan Amu Emeh nu kaleleban kunu jadian. Pak RT jeung Pak Olot katilu Bahadira saterusna ngariung di patengahan imah. Ngabada mikin perkara maksud saterusna, naha kudu kumaha jeng nusraha. Rek cara kumaha nakalan atawa narekahanana, pikeun neangan suh. Keur kitu kaburuan imah kadenge aya suara mobil datang regeureun. Tekung silila sup bumimi garwana juragan dula asup ka jero. Dibarengan usama urang, saurang mojang nukeutan beungeut sarimag jeung Yanti. Ngan rada aya umuran saeutik, bukan nana, juragan dula marengan. Ay, aya naon itu yang menikini ngisur jami? Cepadulah ngerasa heran nyaksian ke ayah dirinya. Ngegibung lo baju lemak. Aduh, juragan cilaka, juragan. Sukma tetu ayah, sukma. Maron Bahadira dumareda. Kumaha? Baru sukma tetu ayah. Terus, juragan. Rubi amul di mana ayah nak? Umimi nanyakin amu emeh. Apunten, padulah nanyakin amu emeh. Ayah di lebat di kamar amu nama juragan. Bupi nama kalau lebat mengikuti ayah na sukma. Dagawin na tengah gukuk. Wah ceri. Aduh khawatos atunya. Cek Bumimi para mitra. Bumimi jeng si mojang lemarengan sup ka kamar nyamperken amu emeh. Kasampak amu emeh ker digugulung ku kaum ibu Nuliana. Nyata nabi rum jeng bi ocih katut amu liana. Dek Bumimi diuk dikiran amu emeh. Atu ibu-ibu nu ayah didinya gancang diuk ngeser. Mere tempat ka Bumimi muka karadata. Amu emeh nguniang hudang ceriknya urina jan kitu. Katemang panonamah terus ngeluarkan si mata kasedih. Amu atas ulat emutan teing amu. Bumimi tiditu namah ngebeberah ka amu emeh. Cilaka agahan pun anak teh teu aya gering namah kanyahuan tadi enyi. Kamu nama teh ayah we, di lebat kamar pantona kamar nutup wae ari si horeng teh geuningan. Teh ayah, duh kamana cedah pun anak teh agan. Sukma, kamana atunya, tega-tega teuing hidup ninggalkeun amu jeung abah nu geus karempo. Waktosna seueuh. Dugi ka dieu heula para warga sadaya cerius nyambung judulna nyaeta Duriat Kabawa Aja. Sang Jaya sapara kanca ngaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawilujengan. Langkung saur bae carek dina mangdongingkeun jedoming kirang gemakeun. Ah pun tenu kasuhun. Mana ilujeng kandung bae permus.